أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم Walaqad ataina sareng tetela kami geus ngadatangkeun. Walaqad ataina tetela kami geus ngadatangkeun. Ataina geus ngadatangkeun kami atawa yakin geus ngadatangkeun kami. Ai atoina tegasna geus mikeun atawa mere kami Musa ka Nabi Musa al-kitaba kana kitab. Ai Torota tegasna Torot. Wa qafaina jeung geus ngadatangkeun kami mimba dihi ti sabadana eta Torot birrusuli ka pirang-pirang utusan. Ai atba'na tegasna geus milukeun kami hum ka itu Bani Israil. Iyahu tegasna karena itu Taurat mutarattibina anu berturut-turut kalawan runtut wahum ari itu para rasul eta Yusa'u Nabi Yusa wa Samuel sareng Nabi Samuel wa Sam'un sareng Nabi Sam'un. Sam'un anu terkenal teh gagah ya. Sehingga ayeuna sok di cek paribasa ge Samson tina Sam'un. Ceritana panjang eta Samson. Wa Daud sareng Daud wa Sulaiman sareng Sulaiman wa Sya'ya sareng Sya'ya wa Irmia sareng Nabi Irmia wa Uzair sareng Nabi Uzair wa Hizkil sareng Nabi Hizkil wa Ilyas sareng Ilyas wa Iyasa sareng Iyasa wa Yunus sareng Yunus wa Zakaria sareng Zakaria wa Yahya sareng Yahya wa ghairihim sareng saliantinu kabeh wa jami'ul anbiya sareng ari sadaya para nabi baina Musa wa Isa antara zaman Musa sareng zaman Nabi Isa eta ala syariati Musa nurutkeun kana syariat Nabi Musa. Jadi di antara Musa nabikeun ka Nabi Isa teh nabi-nabi sadayana eta nurutkeun syariatna Nabi Musa. Ila dicaritakeun hum ari itu para rasul eta sab'una alfan 70.000 wakila sareng dicaritakeun deui sareng cek hiji riwayat hiji kieu eta arba'atu alafin 4.000 wa eta 4.000 arba'atu alafin eta 4.000 wa mudatuma sareng waktuna perkara bainahuma antara Musa jeung Isa eta alfu watis
mi'ati sanatin 1800 tahun. Wahum 1 sanatan yang 25 tahun. Jadi 1825 tahun jarakna antara Musa sareng Nabi Isa. Inilah yang suka menjadi perdebatan antara oten teh orang Kristen jeung orang-orang Muslim, suka menjadi perdebatan yang sering menjadi perdebatan, yaitu tentang pendapat mereka dalam kitab-kitab sebelum Al-Quran, dan ada yang diceritakan juga di dalam Al-Quran. Ini juga yang sering menjadi perdebatan tentang masalah ketuhanan, yang menjadi perdebatan mereka. Diantaranya kalau orang-orang Kristen menganggap Nabi Isa itu adalah Tuhan. Kalau orang-orang Kristen bilang yaitu ada Tuhan Anak, Tuhan Roh Kudus, dan Tuhan Bapa. Jadi Trinitas. Tapi orang Kristen juga ada yang berpendapat bahwa Nabi Isa itu bukan Tuhan tapi utusan, sama dengan orang Islam. Sebagaimana dalam Al-Quran, kita sebagai orang Muslim sudah yakin tentang Al-Quran. Al-Quran itu tidak diragukan lagi, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala Tuhan satu-satunya. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dialah Allah, Tuhan yang Maha Tunggal, tidak beranak dan tidak diperanakan, dan tidak ada yang setara dengan Dia. Nah, itu dalilnya. Dan mereka menganggap Nabi Muhammad SAW itu bukan Nabi atau bukan Rasul. Mereka tidak percaya pada nabi-nabi setelah Nabi Isa. Mereka tidak pernah mempercayai Al-Quran dan tidak pernah mempercayai ada Nabi selain Nabi Isa. Mereka menganggap Nabi Isa itu Yesus. Yesus itu dianggap oleh mereka adalah Tuhan. Padahal Yesus itu adalah Nabi Isa, sama dengan Nabi Muhammad SAW, utusan Allah Subhanahu wa ta'ala yang menyampaikan wahyu. Lanjutkan lagi, tadi ayatnya sampai
wa ataina Isa ibn Maryam wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu biruhil qudus. Wa ataina jeung meresmikeun kami. Ada seorang yang beragama Kristen menanyakan, kenapa dalam Al-Quran ada kata wa'ataina atau Allah itu diganti dengan na, padahal na itu jama' katanya, mutakalim al-ghair gitu. Kenapa? Sedangkan kalau diterjemahkan dalam Al-Quran itu kami wa'ataina dan mendatangkan kami atau memberikan kami di situ bukan berarti Allah itu banyak. Nah, di situ adalah keagungan. Tidak wa'ataini tapi wa'ataina. Nah, di situ adalah mengagungkan Allah. Kami di situ bukan berarti nahnu banyak. Bukan berarti seperti manusia. Kalau manusia memang betul kalau wa'ataina, kalau perkataan manusia itu dan kami mendatangkan atau kami memberikan, itu berarti banyak kami di situ kalau pada manusia. Tapi Allah kata di sini adalah maknanya mengagungkan Allah. Isa ibnu Maryam. Isa ibnu Maryam. Setiap ada Nabi Isa dikatakan dalam Al-Quran langsung disisipi dengan ibnu Maryam, bin Maryam, putra Maryam. Kalau orang Israel biasanya dinisbatkan kepada ayahnya. Kenapa ini Nabi Isa hanya kepada ibunya? Karena Nabi Isa tidak mempunyai bapak. Siti Maryam tidak mempunyai suami. Beliau keadaan suci, tidak ada yang menggauli sebagai suaminya atau yang lain. Dia merupakan kejadian Nabi Isa langsung dari Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril, Ruhul Qudus itu diberitakan kepada Siti Maryam bahwa beliau akan mengandung seorang laki-laki yang akan dinamai Isa. Dan maknanya atau manfaatnya dengan bin ini, Isa bin Maryam ini, supaya manusia seluruhnya, baik orang Muslim maupun orang Yahudi, Nasara, supaya tidak menganggap Nabi Isa itu adalah Tuhan. Karena Isa bin Maryam, Isa putranya Maryam. Masa Tuhan ada ibunya? Masa Tuhan dilahirkan? Kan Tuhan tidak melahirkan dan tidak dilahirkan. Memberikan apa? Allah itu memberikan apa? Al-bayyinat, penjelasan, bukti kenabian, yaitu mukjizat. Mukjizati tegasna
pirang-pirang mukjizat. Ini jama' al-bayinat, beberapa bukti, beberapa tanda kenabian, mukjizat. Mukjizat itu tegasna mukjizat. Apa saja mukjizatnya? Kahayatil mauti, sapertikeun mengahirupkeun anu maut. Yang Nabi Isa tiasa ngabangkitkeun atau anu ngahirupkeun anu maut. Anu tos maut bisa hirup ya. Itu kalawan izin Allah. Nah, di sini juga menganggap orang Kristen itu karena Isa itu bisa menghidupkan yang mati ya. Bisa menghidupkan yang mati, maka orang Kristen yakin, percaya bahwa Nabi Isa itu Tuhan karena bisa. Padahal bagaimanapun saktinya, bagaimanapun mukjizatnya, seorang nabi, seorang rasul, manusia siapapun itu di bawah kekuasaan Allah. Kalau Allah tidak mengizinkan, maka tidak akan terjadi. Seperti nabi-nabi yang lain, mukjizatnya seperti Nabi Ibrahim tidak hangus dibakar. Itu kan bukan berarti Nabi Ibrahim Tuhan, tapi Nabi Ibrahim diberikan keluar biasaan, yaitu mukjizat oleh Allah Subhanahu wa taala yang Maha Kuasa. Wa ibra'il akmahi, sareng nyageurkeun anu lolong, sawaun kana sarua wae kabuktosanana, sawaun sarua wae kana kabuktosanana naon kumhuhu lolongna, butana eta jalma kian ti sejak lahirnya dia diciptakan ontorisan atawa ngadadak atawa henteu teh bawa lahir. Wa ibra'il abros, sareng nyageurkeun anu baros, penyakit kulit. Wa ka ikhbari, sareng nyaritakeun anu goib. Waka ihbari, sareng berita goib, berita anu goib, bari nyaritakeun anu goib. Misalna anu teu katingali, anu bakal datang, anu sesuatu nu goib tiasa dicaritakeun ku saha teh Nabi Isa. Anu teu katingali, misalnya di rumah kamu ada apa, atawa pikahareupeun, zaman pikahareupeun bakal terjadi apa-apa, itu beliau sudah tahu. Diberitahu kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wakal Injil, sapertikeun Injil summa Isa, rasa Nabi Isa wakal Injil, sareng sapertikeun Injil. Injil merupakan juga kitab, merupakan juga
mukjizat bagi beliau Nabi Isa. Summa Isa satrasna Nabi Isa bisuryaniyati kalawan bahasa Suryaniyah bahasa Suryanina nya cek bahasa eta mah Ibrani nya cek urang Kristen bahasa Ibrani nya. Isa teh Esho Nabi Esho dina bahasa Ibrani wa makna sareng maknana ngan duka ti mana mimitina Esho nya aslina Esho menjadi Yesus itu duka ti mana mimitina tah Esho jadi Yesus bangsa us mah tamati Yunani tadi bahasa asli nama Esho. Isa kan Esho masih dekat dengan Isa bahasa Arabna wa maknahu sareng ari ngaran mah da teu bisa diterjemahkeun ngaran mah bahasa mana-mana we tetep we kitu. Jadi Yesus jauh tina Isa jadi Yesus kan jauh. Itu merupakan tanda bahwa Kristen itu agama yang menyimpang. Wa maknahu sareng ari maknana Isa eta mubarakun kamubaraku orang yang diberkati oleh Allah. Wa Maryamu sareng Maryam bisuryaniyati kalan bahasa Suryaniyahna lisan Suryaniyahna eta bimakna khodim pelayan. Maryam teh pelayan. Maria juga orang Kristen Bunda Maria. Nah Al-Qur'an mah Maryam. Wa fi kitabil sareng dina kitab lisanul Arab waqfi kitab lisanil Arab sareng dina kitab lisanul Arab hiya ari Maryam eta almar'atu hiji istri hiji perempuan alati anu takrahu anu teresep mukhallatati rijali campur jeung lalaki teresep campur jeung lalaki istri anu henteu resep campur sareng lalaki maksudna teresep teh sanes teu aya nafsu tapi menghindari karena takut dosa bukan berarti teu aya nafsu ka pamegat tapi itu menghindari perbuatan dosa, perbuatan zina. Wa ayyadnahu sareng nguatan Allah, nguatan kami kana itu Isa. Karena itu perkara anu dipasihkeun ka Isa eta tanda-tanda kanabian mukjizat Qur'an macahu kana ieu wa ayyadnahu saha Ibnu Katsir bimadil hamzati kalawan panjangna hamzah jadi wa ayadnahu gitu panjangkeun hamzahna wa takhfifu ya wa ayadnahu henteu ditasdidan yana wa ayadnahu ai qawinahu tegasna nguatan kami huka nah itu Isa huka itu bayinat huka itu Isa
biruhil kudusi ku ruhul kudus. Nah, ruhul kudus di sini bertentangan orang Nasrani, orang Kristen, dan orang Islam. Ruhul kudus ini dianggap Tuhan deh ku Trinitas mah. Trinitas Kristen gak aya Trinitas, aya Wanes, aya monoteis. Aya monoteiji, teis Tuhan. Aya Trinitas, tilu, tais nyaeta Tuhan, jadi tilu Tuhan. Jadi aya nu nganggap Tuhan teh tilu, Kristen teh aya nu nganggap Tuhan teh hiji. Tah nu Trinitas mah nganggap Ruhul Kudus teh Tuhan deui, pribadi anu kahiji, duka kadua, dua katilu, pokona aya Ruhul Kudus, aya Bapa, aya Yesus gitunya. Jadi pajuriwat jadinya mah. 3 in 1. Teu paham eta. Wahwa ari cek urang mah cek Al-Qur'an mah ari Ruhul Kudus teh sanes Allah, sanes Tuhan, sanes Ilah. Tapi Jibril, malaikat Jibril, sami utusan Allah anu purah kaditu kadieu, anu purah menyampaikan wahyu di Allah, bagian humas meureun cara dina organisasi mah, bagian hubungan masyarakat. Eta Jibril gitu. Jibril teh merupakan kepala meureunanya ke atasanana di para malaikat. Wa ari Jibril eta ladzi anu bisiril Maryam, marengan ka Maryam, anu maturan ka Maryam biwaladitiha dina ngalahirkeunana Maryam, wa innama sareng pastina wungkul waladu Isa ari lahirna Nabi Isa alaihi salam eta min nufhatil Jibril, min nufkhati Jibril, tina tiupan malaikat Jibril. Urang ulah ngabayangkeun niupna siga kumaha nya, wallahu alam gitu. Pokona nufkhati Jibril dibahasakeunana supaya urang ngarti tiupan Jibril gitu. Duka difuhkeun kitu siga niup balon duka kumaha nya, pokona eta mah di manaan nufkhatin teh niupkeun. Wallahu alam carana dua kumaha gitu. Pokona ditiupkan supaya orang ngarti bae eta mah. Tiupkeun kana rahimna Siti Maryam. Wa huwa ari Jibril eta allazi anu robbahu anu ngurus Jibril fi jami'il ahwali dina kabeh tingkah, pirang-pirang tingkah, wa kana sareng kabuktosan Jibril eta yasiru marengan Jibril ya lempang ma'ahu sartana Nabi Isa hai susaro sehingga lempang Nabi Isa, wa kana sareng kabuktosan Jibril ma'ahu sartana Nabi Isa hina so'ida sehingga naik, sehingga nalika naik gitu. Hina so'ida
sehingga nalika naik ila samai ka langit, dugikeun ka ditaekeun ka langit dibarengan ku malaikat Jibril. Kanjeng Nabi Isa teh wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin subbiha lahu. Henteu dibunuh, henteu disalib, tetapina Nabi Isa disarupakeun. Anu disalib mah, anu dibunuh mah nyaeta si Iskariot anu disarupakeun ceples sareng Nabi Isa, sehingga Nabi Isa disalamatkeun diangkat ka langit ku Allah Subhanahu wa taala engke diturunkeun upami tos caket kana kiamat gitu, sarta gade nyandak syariatna Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Jadi Nabi Isa diangkat ka langit dibarengan ku malaikat Jibril, diurus ku malaikat Jibril sehingga dugikeun ka diangkat ka langit bersama-sama dengan malaikat Jibril kalawan izin Allah Subhanahu wa taala. Tadi dia jadi perdebatan antara orang kafir, orang Kristen sareng orang Islam dina ngeunaan kenabian Nabi Isa alaihissalam, cerita Nabi Isa alaihissalam. Jadi perdebatan, padahal dina Injil, dina Taurat terus diceritakeun bakal aya datang Kanjeng Nabi Muhammad SAW anu ummi, anu bakal ngajelaskeun, bakal ngaluruskeun kana agama tauhid, agama Islam. Sabab loba jalma-jalma anu nganggap Nabi Isa Tuhan, maka bakal diluruskeun ku syariatna Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Buktina benar orang-orang Kristen merupakan orang-orang yang tersesat, orang-orang yang keimanannya itu salah karena menganggap Rasul, menganggap Nabi sebagai Tuhan. Mereka menyembah Nabi Isa, mereka menyembah manusia biasa, tetapi Nabi Isa diberikan wahyu, diangkat menjadi Rasul, Nabi dianggap Tuhan oleh mereka. Sekian dulu, nanti dilanjutkan ke ayat berikutnya. Mudah-mudahan dapat dipahami.